Komo lamun memeh mao memeh sare maca surat alif lam mim tanzil jeung tabarok. Tama geus maklum jasa tama. Memeh sare teh urang maca auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alif lam mim. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون ابتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاه من نذير من قبلك لعلهم يهتدون الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع فلا تتذكرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة ما تعدون ذلك علم الغيب شهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبنى خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة ماء مهين. Atuh Angges datang ke Angges mah datang ke asar ya. Baca ta memeh sare sabalik. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Terus datang ke Angges. Kumaha emang eta mun maca surat eta kumaha? Engke urang di jero kubur eta surat eta ngarupa ngarupa jadi malaikat Al-Qur'an eta fasyafa'ahu maka nyana nyapaatan nulungan nyana geus cicing bae di dieu jol we malaikat man rabbuka tanya sembarangan. Sekolah gitu ya. Alif lam mim tanzil tabarak ieu kulai. Bejakeun ka pangeran. Kaula ieu termasuk Al-Qur'an apa lain? Lamun kaula termasuk Al-Qur'an, Kangjeng Nabi Muhammad pernah nyaritakeun bakal nyapaatan ka jelema nu sok maca memeh sare. Sedengkeun kula selalu dibaca, kula teh jadi saksi. Andai kata kula lain Al-Qur'anul Karim, hapus kula ulah diayakeun dina Al-Qur'an. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. A'udzu billahi الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وَإِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَّا يُؤْمِنُوا بِهَا حَتَّى إِذَا جَاءُوكَ يُجَادِلُونَكَ يَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا إن هذا إلا أساطير الأولين. الله أعلم بمراد ومنهم لن يكون تدب ستنغ ساكين كبار مقام يستمع وطايو ونغن رو يمن إليك مرين سيرا محمد إذا قرأت تتكلم ما تسيرا وجعل لنا أن ندعكن إنسون أقوم على قلوبه من قتس بيرang-بيرang أتيني كبر مكا أكين أتان إن بيرang-بيرang تطب أكتي أتان تكس بيرang-بيرang تطب ألا يبقه سكين يندورنا نمهام يا كبر مكاه إن قرآن
Yafqahul Quran tegasya oranana yafhamu tegasya oranana maham yakubar megah Al-Quran ing Quran wa bi'adhani maqorolan ing dalam pirang-pirang telinga yakubar megah wa qoro ing tuli adawa ing sumbatan adawa ing tutup kene tuli somaman tegasya pirang tuli wala yasma'una huwa gawana nangaru yakubar megau ingkuran sima kabulin galawan ngarungu narima wa iya rawkul ayati layu minu lalam ningali yakubar megah ing saban-saban ayat maka orang ningali yakubar megah orang iman kan yakubar megah biar galawan ayat hatta idha jauh kamalah malatat kalataka yakubar megah ka ing sirayu jadilunaka maka yujalimaka halik maduan yakubar megah ka beka ing sirak ya gulu maka ngucap sabah alladzina kabaru wa ngakekang pada kupur ya alladzina kabain orana nama tegesa orana nahadha apa alladha ikilaika al-Quranu illa aging azatirul awalin aging iku pirang-pirang dongeng-dongeng kang awal kabeh caritaan-caritaan kang awal kabeh akadzibul awalin tegesa pirang-pirang caritaan bohong kang awal kabeh kal Allahi kaya pirang-pirang gugumuyu kaya pirang-pirang pigumuyun wal ajib lan pirang-pirang pikaheran jamu usturat tinutiaku jamu lapan usturat bidomi kalawan dendomakan wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu wa iyuhlikuna illa anfusahum wa iyuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun wallahu alam muradi wa hum lan utayaku parmegah ya nauna iku nyeregah ya ku parmegah kabe annasi manusia nusaki tiba'in nabi tegesing anu tinggang yang nabi sallallahu alaihi wasallam mayan auna lan ngadoh ya ku parmegah kabe tabaduna tegesing ngadoh ya ku parmegah kabe nusaki nabi malayu minu nabi maka orang iman kanya ku parmegah kabe bi kalawan kangjing nabi wakil lan den ucapakan apa nuzilat dan turun kanya ayat bi abi talib ing dalam ki abi talib karena gangannya ya Abi Talib ya na ikunya gaya Abi Talib anadahu seging milaran yang kangen Nabi tapi walayu minu bihilan orang iman kan ya Abi Talib kalawan kangen Nabi wa'in lan wa'i hulikuna lan orana nama tegasa orana na yulikuna ngaruh sakya kupar magaka bebinayanu kalawan ngaruh seging kangen Nabi ilaan pusawam angin birang-birang awake ku parmegale ana dararah wa alaihim kana zatune ka madaratan na ihlak iku tetep ing adase ku parmegah wa ma yashuruna lan ora waru ya ku parmegah ka bidzalika kalawan mangkono-mangkono darar bidzalika kalawan mangkono-mangkono darar dek nyeritakeun kelanjutan tentang kufar-kufar Mekah nu teu iman ka Allah teu iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam percayaeun ka Al-Qur'an sebagai mukjizat tapi sanajan teu percaya nyana ka Al-Qur'an tetep bae orang Arab eta adalah orang-orang cendekiawan ahli fikir, ahli syair, ahli bahasa, ahli akademi. Bahasana luar biasa Arab teh istimewa diakui sehingga ayalah pasar paranti kontes bahasa. Ayalah pasar paranti kontes syairan, pahebat-hebat syairan. Cek urang makuari maki tu musabaqah. Musabaqah syairan, musabaqah bahasa, teh eta teh di Arab kos kitu. Jadi jelema
bararoho do urang Arab nu ngaran Abu Jahal teh pinter, nu ngaran Abu Sufyan teh pinter, nu ngaran tokoh-tokoh Quraisy lain letik-letik pemikiranana istimewa teteh. Nu mantak diagung-agung ge ku pinter. Jeung nu bodo mah tilok anu diagung-agung. Pinter teteh. Jadi sangkilang Kanjeng Nabi diangkat jadi rasul nyanana teu percaya ka Kanjeng Rasul. Sanajan Al-Qur'an ieu dicaritakeun ku Kanjeng Nabi sebagai mukjizat, nyana teu percaya, hate leutikna mah ajib. Nyana ge sok ngadengekeun eta Qur'an hebat sebenarnya mah eta. Jadi cak nyana teh ji. Lamun ditilik-tilik memang hese cenah cak kada eta nyieun kos Qur'an. Nyana sakitu pala linterna, ahli bahasa, ahli tata bahasa. Oh, luar biasa kana bahasa teh. Tapi nyana begitu ngadenge Al-Qur'an mah tercengang di hareupan ka anjeun nyana. Yah, buatan sia. Yah, tamah kitab naon. Tapi nyana keur ngarenung mah di imah kararieu bae. Bagus sebenarnya. Qur'an pohara eta Qur'an. Ih, lamun didengekeun ku janda atuh apa bae. Wadduha wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Ninahin tungtungna teh akur. Wasyamsi waduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsi wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kallabat samud bi tawaha idzin ba'tha asqaha. Cek Abu Jahal eta bisan hak kabeh. Haka bisa eta Muhammad cek lalakonna eta. Ji. Jana ngomong di imah mah lain lalagan. Hese eta cek jana kos kitu eta. Ih. Lamantak ditantangan ku Kanjeng Nabi, coba. Ayo tah okos ieu bae lah kos alam taro coba. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil. Lam kabeh. Aing bisa cek jana mim kabeh. Min gabeh jeung lam lah aing mah bisa. Coba cek Kanjeng Nabi. Alfil artina gajah. Wa ma huwa alfil? Naon eta gajah? In huwa illa khurtumut tawil. Gajah mah lainna naon kecuali binatang nu tulalena panjang. Hay terus cek Kanjeng Nabi. Geus aing sakitu doang bisa lah. Lumayan segitu kita Abu Jahal ayamnya gak bisa. Udah mah bisa atuh. Mun dititah jasar jago atuh Abu Jahal gak bisa. Alfil ma huwal fil in huwa illa khurtumut tawil. Segitu mah lumayan tah Abu Jahal. Ai cak Kanjeng Nabi, ai maksudna naon atuh eta maksudna naon ka dituna? Henteu mah nyaritakeun gajah bae. Aya bae eta Abu Jahal. Jadi okos sugagah tapi sakapeung mah urang kos tu bodo, sakapeung mah pikaseurieun. Eta Abu Jahal. Emang jawara mah kos kitu. Jawara. Teta Abu Jahal. Naromong nyana di tempat perkumpulan manehanana hiji Abu Sufyan, dua Abu Jahal, tilu Walid bin Mughirah, opat Nadar bin Harith, lima Utsbah, genep Syaibah. Eta Utsbah bin Rubayyah Syabiyah, non gitu Syaibah bin Rubayyah, Umayyah, tujuh Umayyah bin Khalaf, delapan Ki Harith bin Amir. Karumpul eta tokoh-tokoh musyrik kafir anu deuk ngaheureubiru ka Kanjeng Nabi. Anu paling mentang ka Kanjeng Nabi nyana ngarobrol tah nu dalapan nu sok ngadengekeun nyana ka Al-Qur'an engke nyana ngarobrol
bareng nyana ngobrol teh dina obrolanna kieu tas ngadenge Quran teh. Ngomong ka Kinador, iya Abu Qutaibah, maya gulu Muhammad. Naon sih eten usok dibaca-baca ku Muhammad. Naon eta ma adri maya gulu. Cak jadi ayo tenehona naon temen usok diomongkan ku Muhammad bah. Eta mangan sakadarnya nama kunyam kenyom biwir. Diwirakin kunyam kenyom nyana mangan saukur dongeng-dongeng nubara heula. Jadi itu Muhammad mah kuaing didengekeun ana. Dongeng nubara heula kumah. Nyana mata mah kitabna teh sok ngadongengkeun Adam. Ngadongengkeun Idris, ngadongengkeun Nuh, ngadongengkeun Sulaiman, Daud, Isa, Musa kabeh. Jadi jelema-jelema nu baraheula nabi-nabi teh didongengkeun takunyana. Jakos itu da mah kitabna. Eta penyana eta bisa na kos itu nang di mana? Aing puyeng nya pina teh. Di mana meureun teh Muhammad sa anu ngabejaan nya. Atuh, eta pan maksudna caritaan-caritaan nu baheula urang ge pan dina Taurat, dina Injil dibaca ku urang. Ya teu sabaraha pan ditemu aya kabeh timimiti kajadian manusia Adamna, Hawana kabeh eta nya saatan nu ngabejaan. Geus bingung bu. Teu bisaan kitu teu Muhammad budak kamari ieu, heran aing mah. Jang adahar uyahna mah heulan urang nya. Sok aja ka uyah-uyah. Atuh teh jalan ngobrol bae kos kitu tah. Jol bae Abu Jahal sok loba omong ke sia iman deui ka ditu aing ubatur. Sok tararomong kos karar itu bae geus eta percaya tu percaya. Ulah sok aja diperdalam diperdalam. Aing ge puguh-puyeng cak Abu Jahal. Aing sok kadegegeun ta Quran. Sabaraha bagus eta. Atuh. Hiji bahasana tertata rapi, kadua maknana jaku bagus teh. Katilu sanes bubar cak Abu Jahal. Ke iman sia, aing blon sia. Geus bubar ke urang kumpul deui geus. Ke bola lubar ke ngadengekeun deui. Bagus cak jeung. Amma yatasa'alun 'anil naba'il 'azim hum fihi mukhtalifun kalla sa'alamun thumma kalla sa'alamun alam naj'alil arda mihadan wal jibala awtada wa khalaqnakum azwajan wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-layla libasan wa ja'alna an-nahara ma'asha. Cak Abu Jahal bagus. Bagus amma ya tasaalun. Tina naon engke jelema nararanya? Anin naba'il azim. Naranya engke tentang berita-berita nu agung. Allazi hum fihi mukhtalifun. Ang engke perbedaan-perbedaan tina pertanyaan tersebut. Kala ulah kitu ke saya'lamun bakal nyaraho ge jeung. Suma kala saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada. Aju nyar tas ngadengekeun teh ngarobrol deui aing tadi tas ngadengekeun. Aju bagus jasa. Kuy ge katalar keneh cek kana sapotong-sapotong bae mah. Tah ku bagus teh. Aye brak si Abu Sufyan ge sarua. Aing ge tas ngadengekeun. Naon? Sia ngadengekeun naon? Aing ngadengekeun ieu tah. Wan naziati gharqa wan nasitati nasta wasabihati sabha fasabiqati sabqa fal mudabbirati amra. Ngeunaheun eta ku bagus nyaritakeun naon eta malaikat pantama nyaritakeun malaikat menyatakeun malaikat wan naziati gharqa. Weh malaikat malaikat anu sarerem sabihati samhanu cara repet lempatna lempangna sabiqati sabqa terus pangmutna bilang nyaritakeun malaikat eta Muhammad bisa kitunya jol benador aing tas gadengkeun cek ngadengkeun naon tuh abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu dzikra terus bet. Jabaragus dia eta Muhammad. Ngas bubar. Cak Abu Jahal tu sok diperdalam dan pahlin malu kos gitu matu. Siak ke ariman deui. Ulah awas, janji setia. Urang ulah iman ka Muhammad ja. Ah siap, cak abehan deh. Tapi kan Quran mah bagus, bagus mah bagus bae.
Jadi jadage sarua ka Al-Qur'an teh tah, jadage. Atuh jelema pinter sih dibandingkeun jeung urang ketos nu teu naon-naon atuh. Pinter. Masyaallah. Kayak ngobrol deh, tapi gitu banget tau memangnya. Lu tadi ceritakan datang Ijtama Abu Sufyan, Abu Jahal, Walid bin Mughirah, Nadhr bin Haris, Utbah, Syaibah, kabeh Umayyah bin Khalaf, Haris bin Amir, kabeh yastami'un al-Qur'an, ngadarangekeun majarat ka Al-Qur'an. Ngadengekeun ge eta nyana tercengang. Eta berita-berita nyana nang di mana? Ai diangkat jadi rasul kedatangan malaikat mainnya potongan Muhammad. Endek ge ka urang malaikat. Datangna mere wahyu. Atuh pan aing ngaeun teu nyaon ka Abu Jahal. Abu Jahal mah pan geus terkenal di Mekah atuh. Atuh hooh cak Abu Sufyan sami teu nyaho. Mabok aya di sia. Ulah loba omong sia. Ka hayang aing mah malaikat teh turunna ka aing ka Muhammad sih. Tapi eta kurang mun didengekeun geus tamiunar kurangnya da ngadengekeun eta ngeunaheun keur mah Muhammad mah sorana ngeunaheun haji eta bahasa-bahasana emang ge ini di aralem ta geus ulah omong sia tuh karari itu deh teh ieulah kupar-kupar mah kate kok sekarang itu endak wa minhum may yastami'u ilaik. Dina sawarehna kupar Mekah nu tadi diceritakeun teh aya kupar anu sok ngadengekeun ka anjeun Muhammad iza qara'ta di mana anjeun maca Quran cuman waja'alna 'ala qulubihim akinatan ku kaulan agung cik Allah geus dijadikeun hatena teh akinatan tutup-tutup Alayab halayab kahum wal maham kana Al-Qur'an hiji hatena geus diceplok ditutup opi adzanihim wa qara jeung celina ge geus ditutupan moal daekeun ngadengekeun dina ngadengekeun ge ngan sakadar geugeuyan hungkul ku atuh ku Kangjeng ku Gusti Allah dikitukeun sebabnya na mengarahkan sabab-sabab pitutupeun Allah manutupkeun hatena soteh, Allah manutupan celina soteh lantaran nya nangis nyeun sebab kana nu bakal ditutupan ku Gusti Allah. Kayaning nyana buang kawarah jasa, kayaning nyana teang musuhan jasa ka Kangjeng Nabi. Etalah sabab kana tutup-tutup ka hate, tutup-tutup na celi. Teu bisa ngadengekeun Al-Qur'an nu bener dengan hati nurani, dengan lemah, dengan sadar. Henteu geus celih na ditutupan ku Gusti Allah. Hatena teh ditutup ku Gusti Allah. Nyaho mah nyaho bae ka Al-Qur'an tapi ngeridit mah terus bae. Eta tah. Nyaho mah nyaho bae kana hukum teh, nyaho mah nyaho bae kenal mah kenal bae kana hukum, tapi hatena ku Gusti Allah geus ditendenan akina ceulina ku Gusti Allah geus ditendenan tutup-tutup. Na yeula wa minhum tinasawarena kupar Mekah teh aya kupar, aya kafir nu sok ngadengekeun bacaan-bacaan anjeun Muhammad di mana anjeun maca Quran, tetapi waja'alna 'ala qulubihim kukaula hatena geus ditendenan akinatan aktiatan tutup-tutup. Sehingga temuka naon bae hukum nu aya dina Al-Qur'an teh teu ditarima. Alayab kahu kana yen moal maham kana Al-Qur'an teu hayang nyana mah paham Al-Qur'an. Bahkan wa fi adzalihim wa qara dina celina ge geus ditendenan tutup-tutup, geus disumbat, geus teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an. Urang mah sakieu mah alhamdulillah ya rabbil. Saya mengusah paling ada yang kenal aku. Sebalik awak dari Al-Quran. Saya mengusah kali leh. Sekadar yang kenal aku. Kespala ya semua unah musim aku boleh. Entah ada yang ken. Kalawan ada yang narima. Ada yang teh di dengen ken ngenah nabe. Ada yang ken teh di dengen ken sekadar saliwat doang. Ada yang ken teh seperti angin lalu baik. Padahal Al-Quran teh kapan kalamullah. Eta kupar Mekah baheula hampir teu beda jeung urang kuari. Quran didengekeun tapi dipahami henteu.
dipahami ku urang ala kadar doang. Setelah paham teu dipake, buktina mun make kada Al-Qur'an bentuk negara lain kos kieu. Ieu keur carita. Atau tarolah bentuk negara mah geus kesepakatan baheula, atuh jujur jeung adil mun bener teh mah nyana make Al-Qur'an. Ja pamarentah nage mayoritas Islam, bahkan aya kiaian, bahkan aya ustadan di DPR nage loba ustad loba kiaian, tapi ternyata berita nu kaandap korupsi jeung korupsi, maling jeung maling bae teu make berarti ka Al-Qur'an. Di luhur da teu make, masyarakat nage teu make sarua. Mabok ambalaya, zina terus bae, judi terus bae. Ieu hukum Al-Qur'an deuk dikamanakeun coba. Urang sakadar panggil Muammar, sabar duit si Muammar teh. Mere duit, ayo 3 juta, 5 juta, panggil 10 juta, panggil. Dengekeun, eunya ngeunah. Eunya ngeunah. Luar biasa nyana ngadengek-dengek nyanangan. Wala taqrabu zina innahu kana fahisah. Cak Muammar teh, ai praktea beres bulu dan jararina. Eta pan tadi tata wala taqrabu zina. Wala taqrabu zina. Ah, wala taqrabu zina. Tapi hukum deuk di ka mana? Deres keneh nu sok maca mah urang mah maca geus cara. Maca Quran teh lamun sapoe sajuz atuh bener-bener sabulan sakali tamat. Sajuz teh asa keudeung jasa. Lamun urang macana lancar mah ngan sakadar 15 menit tarolah beusi patek trok 20 menit tarolah diradat disederhanakeun setengah jam tarolah jaga sekolot sajam 24 jam sapoe sapeuting mah nya henteu bisa sajam-sajam acan yang maca Quran bakal diseret ku malaikat haji maju wah nggak geter-geter jana, ulah nggak geter siak, sebera umur siak, 70, potong masa balik sebera, 70 cokot 15, itu, malaikat bayi itu siak kain, aduh gusti allah. 55 sabara kali tamat salilah hirup sia Qur'an ah. Ayo Qur'an sabar ajus kabehna ah, pemain Belanda nu paling hebat siapa pemain bola nyahoan Ruud Gullit cenah kenalan kene ka tokoh bola dibandingkeun jaka surat Al-Qur'an masya Allah. Pemain Inggris su paling hebat sasya. Nyahoan. Kanu koskarar itu menyahoan. Luar biasa riwayat-riwayat bola nyahoan ti mimiti si Pele datang ka si Pelu. Nyahoan kabeh luar biasa. Tah ka Al-Qur'an mah kunaon teu nyaho. Engke dijejeleh ku malaikat. Sia teu bisa 10 menit acan sapoe maca Qur'an. Di televisi sia sabaraha jam ha? Di televisi sabaraha jam sia? Dijejeleh engke urang. Masya Allah. Mumpung kuari urang can pae. Geus. Balik gaji Quran cekel. Cekel bae geus. Cak kumajikan ka mana ka haji mah maca Quran. Lo mau omong sia. Aing leuk ieu ye, aing mah resep Quran ye, jecek kiai ge. Baca tuh. Aing teu kabaca, cak kiana. Mata nges rabun-rabun tega baca hurufnya gak geblek ayo nilai si mbak caang sama sial jasa cek bapak jikan kaji tolol ke Quran nges gak geblek ayo kebujur masih kini nyata nyawa aing jadi kia ya hirup ayo ke kula kuma jelas tentu kurang gak siaga kurang jelas. Aduh, ayo teman jenis orang Subang teh aku jelas teman jenis orang Lampung putih sana jangan merisok marah aja ayo ngeresep kamarah nah buku eta kos gitu orang bakal disidang ya Allah ya Rab tidak ada yang ingin Al-Quran dina kitab Taurat ayah bahasa kiai ya abdi amat tastahi minni
wahai hamba kaula, apakah anjeun teu izin ka kaula, cak Allah dina kitab Taurat, yatika kitabu ba'di ikhwanika wa anta fit tariq tamshi fatadilu 'anil tariq wa taqudu li ajlihi wa taqra'uhu wa tadabburuhu wa li ajlihi wa taqra'uhu wa tadabburuhu harfan harfan wa tudabbiruhu harfan harfan hatta la yafutaka minhu shay'un. Dina kitab Taurat teh aya saperti eta. Biar tiyalah wahai hamba kaula, apakah anjeun teu izin ka kaula datang ke anjin surat di sebagian dulur anjin, surat di babaturan anjin, surat di kanu pake kacita ku anjin, anjin kau beneran keur aya di jalan lempang, patadilu anitorik anjin minggir heula, watak udu diuk heula dek maca surat eta, watak rohu jeng anjin maca, watu dabiru harpan harpan sahurup sahurup nu kaliwat hatta layuputaka bin Husayn. Mani taliti luar biasa. Wahaza kitabi, ieu pan kitab kaula, anzaltuhu ilaika, diturunkan ke anjeun ieu kitab. Anzulkum fasaltu laka minal qaul, kaula neuleukeun ka anjeun ngajelaskeun ka anjeun tina ucapan-ucapan. Wa kam karartu alaihi litatammala tulahu wa ardahu thumma anta muridu nahnu, sababara kali ku aing supaya dipikir gede jeung panjangna jeung jerona, tapi thumma anta muridun anhu, kulaon anjeun ngabalieur tina kitab kaula, apa kuntu ahwanu alaik min badi ikhwanik, apakah aing teh leuwih hina tibatan dulur maneh nunuratan, coba eta lamun ku urang kuari di bahasa urang keur nu sederhana, urang keur lempang di jalan jol bae aya babaturan urang, punten ieu teh Mang Udin teh nya ieu Juned aya naon ieu aya surat ieu, coba barang di deuleu si pengirimna teh Sarwiti keur di jalan cek Juned din kasih sieu ka kasih aya ieu surat, aduh lain samarangan, dibuka surat ejen ka mana negara ka mana kana mawana kula mah jadi negara ka sudah kek kek tutup tutup ieu rokok teh oh ieu ongkos aya boh dikieun 100 ribuan yeuh cet aya nu jokot 10 ribu tah gaya pengusaha teh kos gitu, pengusaha pelit teh kos gitu. 100 110. Ya. Sial geus. Sak nu bawa surat teh ku galedeg. Cek Juned teh din kasih sih. Baca orang baca heula surat. Neangan coba tempat anu ngeunah, tempat ngeunah ulah di dieu. Di mah loba nu liwat. Tentrep baca. Berlayang tak bersayap, berjalan tak berkaki. Ya maka mang. Datanglah sepucuk surat ini ke pangkuanmu Juned. Tak ada lain kecuali untuk menyatakan isi kandungan hatiku. Setelah pertemuan kita di pengkolan pada malam hari, disertai dengan rincik-rincik hujan, dari situlah hatiku menggetar ingin menyatakan isi kandung tidak ada lain kecuali I love you Juned. Aduh, si Juned tadi juga seri serangan hehehe ngan teu paeh doang Juned. Surat teh ngalipet teh lalaunan. Tah, siap pernah disuratan semacam eta, bungahna luar biasa. Sanggeus ta bunga, macana ge eunek liwat saeutik-eutik acan. Andai kata aya suara-suara nu ngaganggu, pasti suara nu ngaganggu eta, "Hei, Baneng sia." Disentak ku sia. Andai kata rada poek, pasti beli baterai heura sorotan gusia.
kusu jasa si eta di suratan ku eta. Bandingkan jeng aing nyuratan make surat aing Taurat. Mun baheula kuari mah sarua wae, bandingkan jeng surat aing kasia Al-Qur'an. Pernah sia husu sahusu maca surat ti kabogoh sia? Pernah sia teh ieu bener-bener luar biasa nganaon kitu ngaranna memahami Al-Qur'an sakumaha memahami bahasa kabogoh sia? Urang bakal dikitu-kitu engke teh di akhirat. Bakal dikitu-kitu. Haji tadi sabara kali maca Quran sapoe? Sabar aja. Pernah teu di suratan ku babaturan? Pernah. Kusaha rekan usaha. Kumaha eta maneh maca surat teh luar biasa husu jasa. Sebab di dinya aya kauntungan. Kula di suratan ku ti Bandung, cek jeuna teh ya, di dalam suratna tidak ada lain, engkau harus mengirim barang. Udahlah, urusan harga diatur saja. Andai kata di situ suka dikeluarkan satu pasang sendal itu 20, udah saya beli 40. Udah nanti datang barang saya transfer uangnya. Pan eta sia husu jasa, lain husu-husu deui. Wah, di otak teh anu geus kabayang lain duit Innova. Husu jasa husu, aya nu kaliwat heuweuh. Tah eta teh. Atawa surat di atasan ka bawahan. Atawa surat perintah aya nu kaliwat dibaca moal aya kabeh ge husu jasa resep lain resep deui lantaran aya kauntungan anu luar biasa. Haji siap maca Quran teh eta pan surat ti aing husu tante haji entu osok dibaca cara boga Qurana leungit. Eta dibandingkan ke orang surat di kabogoh, surat di rekan usaha, surat di atasan, husu luar biasa macana. Padahal hanya sakicep keuntungan dunia, tapi Al-Quran nu bakal jadi keuntungan akhirat. Teu pernah didele-dele acan. Andai kata didele, salah makrotnya. Andai kata geus bener, teu husu deui macana. Deuk kumaha sia ieu hirup. Urang lamun deuk kitu-kitu coba di akhirat teh deuk kumaha, menta tulung ka saha. Nah, nu mantak gunakeun coba sesahirup ku ari nu geus umur 60 taun geus ulah kaluar-luar di kamar bae. Geus ulah kaluar-luar aing mah deuk di kamar bae. Bebeja ka anakna, abah deuk di kamar bae. Emang kunaon? Kawin deui jeung anyar. Tah, baca Quran teu bisa loba ustad di lembur. Cenah hese jasa janeanganna anu aya kula mah teu pernah. Pernah mimiti ge maca Iqra aya ngejah aya. Mantak naon atuh selangkeun waktu atau guruna datangkeun ka imah dan ka dedan. Kuna. Maji beuleum malah baji dor yeuh lah ngaku bae. Hayu hayang bisa maca Quran. Udah daek magahan mamang di dieu atuh daek bae. Mamang macan pernah aja bisa maca Quran. Kul mamang mah kudu ti ikroh lah tuh mang maji. Bayaran sabaraha cak utuh. Siap masuk aja bayaran gitu. Sabaraha itu bayaranana cek usapan ku ge boga anak pamajikan ku karena Allah bae oh angel ka bisa ternyata sebab gulana teu giat aduh aing rek nanyaan ustad karena Allah bae di mana ye ustad mal mangge paji karena Allah mah mal mangge ku tuh geus pas ini kos kitu bae. Tak juga satu siapa angkah naiknya, heh, mulai. Eta teh hiji huruf dibayar na 10. Lamun beberan maca na mudhafah ditikel-tikel bisa bimiatin 700 derajat. Aki-aki nuka karat ngaji alif, bah singade guruna. Artinya guruna teh ulan suwing. Lamun usunya alif. Engke kan Pak Haji na alif. Nih, alif. Atuh alif. Nih, alif sia alif sia alif aing alif aing. Cia de guruna. Tah, ieu. Mulai Pak Haji alif batasa jim terus eta hiji huruf 10. Datang ke khusus dibayar 700, datang ke bisa, masya Allah luar biasa.
pintu sorga terbuka. Bidadari geus dia Haji Junet. Allah karim. Gas, aing mah nonton TV. Aing endek ngagunakeun waktu aing, ngamangpaatkeun waktu aing. Jati leuleutik aing nonton TV bae jakos kieu-kieu kieu keneh. Aing deuk ngamangpaatkeun waktu aing mun aing dibere 63 ku Gusti, 3 taun deui aing paeh. Aing asal boga rido Gusti bae. Los, TV jang siata ka anakna. Gantian bagus ka dieu. Pah, Abah sepeleng da naon ieu Abah? Bikin ke anakna. Gas yang siat mah. Kunaon emang? Loba etaan, rumek cek jeneun teh eta. Loba sireuman, Abah mah hayang jelas. Cih, Abah kos kieu teh aing lalagaan los yang siat. Moal aing. Aing moal ngadengekeun radio, moal ngadengekeun TV, aing maca Quran 3 taun deui, aing mun galibna 3 taun deui paeh. Aing rugi can bisa maca Quran. Tah eta Ki Haji pohara jasa tamak Ki Haji. Pohara jasa tamangis istimewa bae tamang Ki Haji nunggis nukos gitu. Masya Allah. Engke lamun di sidang Haji Junet rayu. Ya pak. Berapa umur? 63 pak. Barakali ya maca Quran tamat dah sampai. Tuh pernah pangan di akhir kula. Ya bodoh. Haji kula ngayanan gitu ngarana ngundang guru. Sa guru na. Ayah Salim. Lim siya guru na. Dibayar. Ayo janjing nana dibayar kan dia dah jantai. Ah guys, benar-benar ya guys datang ke mana? Alhamdulillah bisa maca Quran. Jadi kula kuari memaca Quran lantaran itu awal-awal anyar-anyar bisa nangis kula mah ieu mah deuleuh bae di mah kula geus eueuh TV eueuh radio. Kula mah ngahaja bae memaca Quran bae tah 3 taun kula maca Quran. Masya Allah. Eta nu umur 60 tahun teh bajidor jangan di Jakarta baheula main dadu main remi dan lain sebagainya. Eta teh ku baca Quran 3 tahun tobat beneran guys surga. Ya Allah ya Rabbi aya di bahasa kieu ya abdi hei hamba kaula cak Gusti Allah yaksidu ilaika ba'du ikhwanika untuk bilu alaih bikulli wajhika wa tusgi ila hadithihi bikulli galbika fa intakallama mutakallimun au shagalaka shagilun min hadithihi au mata ilaihi an kuffa hei hamba kaula ayanu datang ke anjin babaturan anjin luar biasa ku anjin dihormatna anjin menghadap ke seluruh awak anjin hati anjin ke luar biasa ngadegekin kana caritaan-caritaan anak andai kata ayah anu ngaganggu hiji jelma anu cacarita di deket anjen pasti ku anjen tea dihilingkan an kupa cicing sia atau indit sia kuhusu-husuna ngobrol jeng dulur sia kuhusu-husuna ngobrol jeng babaturan sia wahwa anaza mukbilun alik hei aing tiapan ngaharif ke anjen lu muadithun laka anu cacarita ke anjen wanta muridun anni bigolbik tapi anjen ngabaliur tika ulaku hati anjen aja'altani ahwana 'alaik min ba'di ikhwanika ta'alallahu 'an dzalik apakah anjeun ngajadikeun kakak aing cak Allah kakak ula leuwih hina tibatan batur sia coba eta mun urang dikitu-kitu di akhirat bandingkeun sia waktu keur datang babaturan sia ngahormatna sia ka babaturan sia datang ka luar biasa dirapihan kursi di lapihan meja didiukeun di tempat anu istimewa maneh ngahareupna tea ku seluruh awak maneh wajah maneh disanghareupkeun ka babaturan sia hate anjeun ngadengekeun ceuli anjeun ngadengekeun ucapanana eueuh lu kaliwat ade kata anu ngaganggu nu gagangguna kam dihilingkeun kapan ku sia pan aing teh geus kahareup ka sia terus-terusan kok sia teu daek ngahormat ka aing tah sia awas sia ku aing sia apakah aing teh leuwih hina tibatan batur sia mun urang dikitu-kitu jaga engke di akhirat pikumaha masyaallah masyaallah nailah nu mantak coba Al-Qur'an Al-Qur'an masih ngade urang manggitusan Al-Qur'an di jalan urangna teu boga wudu komo boga wudu mah ibet teu boga wudu cokot bae kajen teu boga wudu ge cenah boga hadas gede cokot bae
Kunaon eta Al-Qur'an sing hade? Beusi pajar ngahinakeun urang ka Al-Qur'an. Allah Maha Uninga, abdi ngahormat ka Al-Qur'an sanajan teu begawuruh. Cokot, simpen di tempat luhur. Qur'an mah henteu meunang di tendenan duit di dieuna sing hade Qur'an mah lain deui. Qur'an mah teu meunang di tumpangan kunu nanaon sing hade ieu Qur'an di luhurna di tumpangan kitab fikih, kitab nahwu teu meunang. Goblok, ku majalah-majalah mah lain deui Qur'an. Mawa Qur'an masing hadeh teu meunang sambarangan, kudu benar-benar penuh ta'zim. Ditendeulah Qur'an nupang luhur-luhurna, ieulah Al-Qur'anul Karim. Baca kurang Al-Qur'an, Allah Maha Uninga. Gusti, pantes jasa nungis kolot mah komo nungora. Mantas salat a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Aya anak da kadenya bah. Neng abah ke maca Quran. Ne ya yati emak ye. Naon tadi balanja cenah. Balanja. Nu aya bae lah di emak di ditu. Bejakeun ka mancana nu aya bae abah siap mesti tu jasa. Jangan ya. Ditalaja gegeran. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Jol bae pamajikan anak. Haji. Kaji. Ayeuna. Lah ngaji bae. Tadi aya budak datang ka dieu minta duit balanya. Aya. Mana? Nu aya bae. Tiba heula nu aya bae. Betul ngaji bae. Balanja. Ye. Sadaqallahul azim. Sanggeus acan saayat geus sadaqallahul azim. Ah, gara-gara sia tah duit balanja tah. Deuk di hareupeun TV kotrek. 2 jam di hareupeun TV. Maca Quran saayat teh anggeus. Aye di TV 2 jam. Saeta engke bakalna disidang ke di hareupeun. Sabaraha ayat sia maca Quran? Saayat teh anggeus. Aye Quran teh dianggeus geun. Atuh pan kaganggu ku pamajikan. Atau beres mak mere duit aja ka mana? Ada pun TV. Aja angges, angges. Di sidang, masya Allah karim. Sih ada. Nucan bisa maca Quran belajar. Nugas bisa maca Quran mantas solat baca. Ulah datang kata baca. Atau dihususkan. Aing mah maca Qur'an teh geus boga waktu khusus. Jam sabada? Jam 3 peuting. Batur hees aing kere. Maca. Ya Allah, ieu Qur'an lamun kurang dibaraca kabeh leuleus sate leuleus. Pejabat ge lamun sering maca Qur'an leuleus sate. Leuleus moal daekeun maling leutik-leutik mah komo. Ya kari masa ya Quran. Mulailah urang manfaatkeun waktu urang, kadanan ku ditalar, baca mun urang nu sok ka musala aki-aki atau ka masjid, Qur'an atendeun di luhur ke memeh salat atau anta salat ala kadar membaca bae. Ala kadar baca. Komo lamun memeh mao memeh sare maca surat Alif Lam Mim Tanzil jeung Tabarok. Tama geus maklum jasa tama. Memang syarat ya orang maca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna ibtarahu bal huwa al-haqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhir min qablika la'allahum yahtadun. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'alal 'arsh. Ma lakum min dunihi min waliyyin wa la shafi'in afala tatadhakkarun. Yudabbiru al-amra min as-samaa'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana maqdaruhu alf sanatin ma ta'udun. Dhalika 'alimul ghaibi wa shahadatul 'azizur rahim. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bana khalqa al-insani min tin. Umma jala nasahu min sulalati ma'in ma'in. Atau angges datang ke angges mah datang ke asar ya ma'in. Baca tamemeh sare. Sabalik. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Terus datang ke angges. Kumaha emang etamun maca surat eta kumaha. Engke urang di jero kubur eta surat eta ngarupa
ngarupa jadi malaikat Al-Qur'an ta'ala. Fasyafa'ahu maka nyana nyapa'atan nulungan. Nyana geus cicing bae di dieu. Jol we malaikat. Man rabbuka? Tanya sembarangan. Cek malaikat gitu bisa. Alif lam mim tanzil tabarak ikulai. Bejakeun ka pangeran. Kaula ieu termasuk Al-Qur'an apa lain? Lamun kaula termasuk Al-Qur'an, Kanjeng Nabi Muhammad pernah nyaritakeun bakal nyapaatan ka jelema nu sok maca memeh sare. Sedengkeun kula selalu dibaca, kula teh jadi saksi. Andai kata kula lain Al-Qur'anul Karim, hapus kula ulah diayakeun dina Al-Qur'an. Nyana bebejak kos kitu. Bejakeun nya ka ditu. Ye, cakir aing mah tugasna nanya. Ah, ulah sok ditanya sembarangan. Tinggal urang we nuhun salamat. Hiji. Geus beres jana indit tukang nanya. Nomor kaduana. Bilatung-bilatung jeung cacing-cacing nu endeut ka nyana. Ku nyana dikor. Hey, bilatung. Make jeung wawanianan sia noel-noel eta. Aing teh tabarok. Aing teh Alif Lam Mim Tanzil nu cak Kanjeng Nabi Muhammad mun dibaca memeh sare tah eta teh dijamin moal dikukumahakeun di jero kuburan pan aing saksina can kiamat mah eta tahadamna kieu bae di dinya. Kieu bae di dinya di kuburan. Engke nyambung-nyambung deui pas deuk ditimbang amal. Imbang amalnya nak kalinya guji. Nyana geus dadah we, tenang je. Aduh, coba eta. Teu ngeunaheun kumaha. Memeh sare Alif Lam Mim Tanzil jeung tabarok eta mah pan sering jasa eta mah diceramahkeun ku kiaina. Kiaina ge emang teu maca ieu. Atuh teu nyambung. Atuh Gusti. Neuyeulah wayahna komo nu geus kolot mah. Geus baca di tamala tu aya ieu dina majmu nu mantek dikuat di majmu syarif ge teh supaya dibaca hampang. Geus eta talar mah geus ngalawudhu heula. Langsung bae memesare bismillah auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Tansilul kitabil raiba fihi rabbil alamin. Am yaqulu laftarahu bal huwa al-haqqu min rabbika al-karim ya qawmam ai am yaqulu laftarahu cek pamajikan anak haji hayu geus kitu batu geus sa kula geus teu make celana yeuh buringas deui teh ki haji ngadenge teu make celana buringas. Agus tak sudah Allah pelajim. Okey aja oplok tempat. Nanti kita pak baji karena ongkot itu ngomong kos gitu deh. Masya Allah manis sama dak pecamrok. Eleh baik. Tapi dah ada Allah ker ngomong kau orang eleh orang ku makhluk na. Eleh padahal urang teh kumancak urang teh keur ngobrol jeung Gusti Allah, urang teh keur ngobrol jeung Gusti Allah. Ta'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Eta kalamullah. Alif lam mim tanzilul kitab. Alif lam mim tanzilul kitab. La raiba fihi min rabbil alamin. Eta keur ngobrol jeung Allah. Lamun waliullah manggeus lupa darata. Geus teu inget tanaon. Hayu urang mah nerep pamajikan sawada geus ulah kieu. Anzilul kita bila am yakul aja muka calana di hari penyana deh. Aduh geus kieu bae Quran hampir teu kaluhurkeun Allahul Azim. Ya Allah ya Karim Al-Qur'an baca ulah datang ka anak urang besi encan bisaeun maca Quran keuseu-keuseukeun Quran siap baca ganjaran anaknya anaknya bapak lain letik-letik ganjaran tes Quran geus sabar bulan siang ngaji di usada tak aya 5 bulan mah
Coba dites. Emang abah bisa? Atau deg tes gua. Cak anakna. Abah ge hayang bisa. Maji bah tuh. Tadi itu ka ustaz, izin abang tuh, dasar abah neraka atuh. Ih, elek ku anak. Baca tes kurang anakna ya. Bisa kita datang ke mana? Bisa ya budak macam makhrajnya kunur rapi. Bikin. Tadi tuh ke mana? Haji Soka ke Badul Salam atau ke Badul Wase? Tadi kau Ustaz Sodikin atau tadi tuh ke Banten, guys. Ayo ke Banten, guys ya. Wah, di Banten mah koplaknya beda, bulat. Tona bulat. Ayo guys tadi tuh. Ah, bikin anak kurang, guys. Ulah di musabaqah geun asal bisa bae maca Quran. Masya Allah. Atuh aing makhrajna rapi maca Quran ge urang lagi nu maca ngeunah ini. Atuh geuna nu maca na ge. Eta nu sok teu ngeunah ini atuh emang nyana na ge maca teu ngeunah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bara-bara batur nyana na ge geus teu ngeunah. Teu ngeunah. Masya Allah baca na ye lawa minhum may yastami'u ilaik. Ina sawarena ku permegah teh aya kapir anu sok ngadengikeun ka anjeun Muhammad di mana anjeun maca Quran cuman waja'alna 'ala qulubi makinna ngan kami nu agung jeung Gusti Allah geus kajadikeun tutup-tutup ka jero hatena supaya henteu bisa mahamkeun kana Al-Qur'an celina deui dicocokan numantak ku Gusti diperlakukan seperti eta lantarannya nananyeun sabab-sabab mengarahkan dinya. Wa iyarau kulla ayatin la yu'minu biha. Namun manenan nelekan sakabe ayat tetap baik anjena mual ngimankun ka eta ayat. Hatta iza jauka sehingga dimana-mana aranjena datang ka anjin dek maduan ka anjin. Ya kulul ladina kafaru. Maka ngaromong la jelema nu kalalapir teh Muhammad Muhammad nu sok dibaca ku anjeun teh horenganan bahasa kos kitu mah kami geus nyaho ti buku-buku nu ku kami sok dibaca in hadza illa asatirul awwalin teh aya tama Muhammad Al-Qur'an nu sok dibaca ku anjeun mah in illa asatirul awalin kecuali eta mah dongeng-dongeng ucapan-ucapan kaum-kaum nu baraheula eta mah ucapan-ucapan pika serieun eta mah ucapan-ucapan pika aneh eta mah hanya sekedar dongeng-dongeng doang. Masyaallah hum yanhauna anhu wa yanauna an wa yuhlikuna illa anfusahum wa ma yashurun. Ayat ini diturunkan ke Abi Talib. Abi Talib teh paman Kanjeng Nabi 10 bersaudara paman teh diantara na Abi Talib. Setelah itu ayat ki Abdul Muttalib aki Kanjeng Nabi nungurusan Kanjeng Nabi dipundut ku Gusti Allah ku hari Abu Talib anu bertandang selaku paman ngurusan Kanjeng Nabi terus diurus hanjakal teh dibere hidayah ku Gusti Allah sehingga ngurusan mangurusan bae bentuk ngurusanana henteu lalawara lain sederhana bahkan anu deuk ngahancurkeun Kanjeng Nabi nyana jadi kalang dadana anu deuk ngarusak Kanjeng Nabi nyana kalang dadana anu ngahinakeun ka Kanjeng Nabi nyana kalang dadana anu deuk ngabahayakeun ka Kanjeng Nabi milaraan ngajerikeun nyana dihareup kalang dadana tapi rahasia Allah teu iman mamang nu jadi kalang dada aya naon ti Abu Jahal nyana kalang dadana aya naon ti Abu Sufyan nyana kalang dadana ti berbagai kanyeri-kanyeri nyana nu tandang dihareup bahkan nyana pidato saudara-saudara sekalian jangan coba-coba Muhammad diganggu berhadapan dengan saya Abu Thalib tapi teu iman. Masya Allah karim rahasia Allah soal iman mah hese jasa numantak eta lain lalagaan ketika berbaring Kanjeng Nabi aya di belah katuhu Abu Jahal belah kenca mang ceuk Kanjeng Nabi naon lo nu penting emang maca syahadat percaya ka Allah percaya ka abdi sebagai Rasul Allah geus ku abdi dijamin di akhirat abdi teh alo emang diangkat jadi Rasul sok geura maca dua kalimat syahadat ditungtun ku abdi endeuk Abu Jahal Abu Thalib dan endeuk ditoel ku Abu Jahal macem-macem
Orang sok sembarangan sok sahadat-sahadat tegeng siat ntar deh toel deh ku kangjeng nemang. Coba sahadat bae abdi nu tanggung jawab sebagai Allah di akhirat geus ka Gusti Allah. Ula aya ku kumaha geus abdi siap tandang di akhirat. Allah teh kumaha abdi jang mang mah. Endeuk baca dua kalimat syahadat. Cak bujang. Sembarangan sok sahadat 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 na bae. Tilu kali kitu. Hos bae. Kanjeng Nabi nyegruk ceurik, lain jeung ceurikan naon teu iman. Tegor ku Gusti Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Hei Muhammad, innaka la tahdi, anjeun teu bisa mere hidayah. Innaka la tahdi man ahbabta, kamamang anjeun Abu Thalib anu ka anjeun dipake ka cinta, walakinallaha yahdi man yasha, tapi Allah nu mere hidayah. Tinggalkeun. Kanjeng Nabi bari loyoh ninggalkeun. Pepegatan tikuari jeung di akhirat terus merenung kanjeng Nabi nu ngurusan nu jadi kalang dada anu pohara jasa cintaeunana hanjak hal teu iman cek Gusti Allah ulah deui ka karek mamang teh anak Nabi anak Nabi Nuh Kanaan darah daging wayah teu dibere hidayah mah henteu bae. Wayah teh dibere hidayah mah henteu bae. Ulah deui kakarak mamang, kakarak Kanjeng Nabi reda. Oh jaheuh. Geus teu bodo. Nayeuh turun ayat ieu teh gara-gara mangna Abu Thalib. Abu Thalib teh luar biasa jadi kalang dada Kanjeng Nabi, tapi nyana nyegah. Ai iman mah ulah ka Muhammad coba eta. Cek Abu Thalib ai digalakan ulah Muhammad, dihina ulah eta Muhammad teh, dinyenyeri ulah eta Muhammad alo aing teh, tapi sia iman mah ka Muhammad ulah deui. Jo. Eta kos kitu eta Abu Thalib eta. Iman mah ulah. Ulah. Ulah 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 ulah. Ula. Dengekeun mah ku sia teu nanaon caritaan Muhammad nu aneh-aneh. Ku siap perhatikan mantena naon tapi aya dituturkeun ulah cek Abu Thalib masyaallah mahal jasa hidayah tek turun ayat ieu wa hum yanhauna kafir Mekah di antara Abu Thalib yanhauna nyaragah ka manusanu dina iman gagangnya Nabi nuturkeun ka Kanjeng Nabi wayan auna jeung ngajauhan ku bar Mekah teh anu ti Kanjeng Nabi ane teu arariman ka Kanjeng Nabi wa in teu aya ihulikuna rarusakna ku bar Mekah teh ku sebab ngajauhan jeung nyararegah teh ila anbusahum kecuali ka dirina nyana teu iman ka Kanjeng Nabi rusak nu rusak teh dirina ngan wa ma yasurun nyana keur ngarusak dirina teh teu nyahueun bahwa dirina keur ngarusak teu iman ka Kanjeng Nabi nyilakakeun diri teu nuturkeun ka Kanjeng Nabi cilaka dirina teu nuturkeun ka Kanjeng Nabi cilaka ngan nyana teu nyahueun bahwa dirina cilaka ku sebab teu nuturkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad urang mah jauh zaman ti Kanjeng Nabi tepi ka ayeuna tapi alhamdulillahirabbil mahal ye hidayah mahal ye masyaallah gumantak ti lumbur mana bae daek datang ka di aya imanan aya ngadengekeun coba-coba ucapan-ucapan Gusti Allah kalam-kalam Allah dina Al-Qur'an jeung dina fikihna eta teh anu ngetuk hate urang iman urang teh dibawa ku iman gede tante tak iman wallah alam botak bota iman dibawa ku iman orang ka dia teh aja geus datang ka dia tuh macam-macam kumaha iman na bae aya nu aing mah di tengah bae gede berarti iman na teh aya nu di tangkal ambon bae rada leutik kumaha iman aya nu di mobil bae ku ari ngaji na geus sarua bae cenah cenah gengsi aing mah kan atuh leutik jasa ta mah iman na aya nu di jauh bae henteu ka dia henteu ka dia di imah na masing-masing bung aing mah kadenya mah izin aing mah kolot cenah di imah bae atuh ta mah kahalaganku gengsi ngan tetep bae aya imanan masalah sih masalah tapi ukurku sorangan bae ukurku sorangan janu di tengah ge emang lah minggu hareup mah moal cenah hareudang ge kan anu kaluar atuh macem-macem bae
aya nu geus pasrah diri aing mah capek hareudang panas deuk di tengah bae menyepae cenah di tengah aya nu kitu bae teman nekat meureun teman-teman. Tuh masya Allah jadi bawa ku iman urang teh iman urang teh ngomong ngarowéco pangojaheuh pengenalan iman teh melalui Al-Qur'an melalui fikih oh nikmatin iman subur al imanu yazid wa yankus kadang-kadang nambah kadang-kadang kurang mentak sing hade tah urang dek maot cara tadi sing hade nu kira-kira bangsa ahli lain ahli Allah ulah dideketkeun ka dugar sakara buktina Abu Jahal tadi tah Abu Jahal ulah beusing ke urang naudzubillah min zalikir sakarat datang tukang main babaturan jeung urang urang jawara ge bae babaturan urang nu baheula urang hay sakarat sia inget balak genep teu kieu ku jadi inget-inget balak genep hos bae pae coba cilaka sia ye urang jadi anakna babaturan baheula bajidor ya ulah hiji aing hayang kapanggih haju gegeran ulah cicing dirinya balik ge geus kapanggih tungtun geus kaluar ni kuana ge balak genep ye nyasar ge ulah tapi pan lamun ahli Allah maka dia waalaikumsalam saya lagi ngarenjak ieu ngarenjak didatangkan ahli Allah naon sebabna sebab geus teh hayangeun kopi teh hayangeun teh teh hayangeun rokok teh hayangeun bakakak teh hayangeun jeruk teh hayangeun hayangeunna doa geus teh hayangeun nya mah coba ge bere bakakak boro-boro bakakak aing si embang geus teh hayang jeung dia teh hayangeun doa nyekelan ka ahli Allah mah biasa teh nasihat bagi geunaheun geus warima ulah loba anu diinget ulah loba anu dibaca hiji Allah beda nasihat keur butuh mah langsung inget Allah keur kieu mah geus tafwid tafwid teh leuwih cina sagala-gala pasrahna ka Allah fawid hu warumtan ya fawid tafwid garana geus tafwid bae tafwid teh pasrah jasa geus ka Allah artinya pasrah jasa ka Allah bebeja bae di hate Gusti abdi baka Gusti teu mawa dosa teu mawa danaon teu boga amal ja abdi maka Gusti kumaha Gusti bae prak-prak aku kabeh di hareupeun Allah ulah ngaku hebat di hareupeun Allah aku dosa aya di abdi kasalahan aya di abdi tapi pan Gusti mah atuh pan maha hampura ka sorga abdi mah lain ahlina ka neraka embung kumaha Gusti bae tama abdi mah jaka sorga teu pantes kos abdi mah dikasorgakeun ka neraka ja panas abdi mah cek Allah tuh di tengah-tengah bae nya kumaha Gusti bae lah atuh tengah ge atuh azaulah panas bae abdi kebel-kebel mah atuh kasorgakeun bae Gusti eta bahasa nipu Allah eta kos kitu mah cak Gus Dur nipu Allah Gus eta doa nipu Allah cak Gus Dur kos kitu teh ilah-ilah stulil firdausi ahla Gusti abdi mah aya ka surga jalin ahli wala aqwa ala nari jahim kana raka jahim bejana panas teu kuat sakitu bae abdi mah geus bae Gusti abdi mah kumaha Gusti bae tama sakitu bae tama ka manakeun atuh terserah Gusti ka surga keun bae teh tertipu berarti Gusti sah leuh teh Gus Dur aya-aya bae teh kitu nya sing ade keur sakarat bisi aya abah urang keur sakarat deuleu bapa urang baheula rada bajidor loba babaturan ka situ tah toel ku urang teh di dieu bae mah ngobrolna ye bari ngarokok di luar ulah geuna di dieu teu betah teu betah mah aya santri ye kiai oh ngalayat toel deui ulah kebel-kebel pan eta kiai kiai Golkar us lah kebel-kebel ke nyeritakeun proposal deui geus tu bener-bener ahli ibadah kena didinya moal jauh ahli ibadah mah ngomongna ti Allah tobat kitu bae pan deureus pan geuna geus janana ge beda jan hampura geus hampura ka Allah bae geus hampura geus pinuh ku nasihat Allah ta eta teh geuna salah conto ta Kanjeng Nabi bae jeung Abu Jahal ta eta Abu Jahal anu menang singkirkeun tuh kitu eta mah keur carita zahir geus kuatan bae ku urang kuari batin urang iman urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sing rajin-rajin jadidu imanakum bila ilaha illallah anyarkeun iman anjeun kumaca la ilaha illallah
eta ieu Al-Qur'an. Insyaallah kula minggu-minggu hareup, jadi minggu saminggu deui. Informasi bae ti kuari bakal nyaba ka nagara anu di mana Qur'an diturunkeun. Bakal nyaba ka nu mawa syariat ialah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakal nyaba ka Imam Ghazali nu boga kitab Ihya Ulumuddin. Bakal nyaba ka nagara Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jadi lalakonna panjang tapi ke ngaji minggu hareup masih ngaji insyaallah. Kula berangkat nemun teh Salasa Rebo ke keputusanana poe isuk. Antara Salasa jeung Rebo aye berjumlah 92 urang. Kiai na Ki Uding Putat milu, Kiai Haji Jamaluddin Pandegelang milu. Tadi nama di dieu mah ngan kula dong, kula Yasin Jimu Haji Entoh. Tadi nama prakara yang milu kabeh. Jadi kabeh milu adi-adi kula berikut minantu-minantu. Nah, Haji Rumdani Haji Opang kabeh milu. Insyaallah urang luar nage hatung mari lu loba Haji Firdaus milu termasuk Haji Epi Haji Supendi mari lu termasuk Lurah Oji keluarga jeung bapa-bapana kemudian nadu anak Haji Madhuri mari lu kabeh kemudian Haji Ani mari lu terus lobaan jazadah nu milunya kemudian ti luarna atuh urang Cikarang Haji Salim nu nyeun basement milu lobaan malahnya nama duka sabara urangna kemudian atuh ayeuna Haji Pandi Haji Pandi nu sok ngabrangkatkeun haji teh kita geser wae milu terus Haji Rosidi Ledug milu terus loba tanu bari lu teh tadi nama deuk 20-an bae tapi hayang milu naik 50 hayang milu naik 60 hayang milu naik deui 90 geus tutup wariga lamun dibuka di wasi keneh hayang keneh bae loba keneh ke kakarak pertama ieu mah teh eta kakarak ke ieu pertama beusi kumaha kumaha di ditu da beusi naon kitu maksudna bercecer dan lain sebagainya. Kuari lamun dibuka bae nu lapor ka kaula loba jasa anu hayang milu cak nya mah ka Bandung meureun. Ye. Eta ye. Luar biasa ye jadi lobaan eta nu milu teh nya urang ketos da aya atuh aya. Terus ya 90 urang lah terus termasuk ti Bekasi ge aya deui Pa Joni eta ya. Nu baheula mobilna dipake ku urang naon karangaranna ngirim ka Yogyakarta teh kontainer wae eta milu di nya nege du ka opatan duga sabaraha jadi alhamdulillah ti Pasir Gadung nage aya merilu nah jadi berjumlah 92 jadi urang ngaji masih isuk insyaallah ngaji umroh yeuh teh caritana mah kemudian ngan bari ziarah tadi nama ka Yordan, Mesir, Yaman sekaligus ngan perena kebal teuing jadina. Tehna di Yordan aya Ashabul Kahfi, di Mesir aya apa kuburan Imam Syafi'i, Abu Darda, terus jeung berbagai-bagai ulama di Mesir. Kemudian tadi na yang ke Palestina, yang ke Masjidil Aqsa. Kemudian hayang ka Yaman dirinya loba kuburan-kuburan para nabi jeung para wali hayang ka Turki ternyata diitung-itung-itung waktuna terlalu panjang akhirna cuman ka Baghdad ka Iran Mekah Madinah teh sakitu ke minggu hareup masih ngaji kemudian berangkat dah Salasa atawa Rabu insyaallah. Jadi diperkirakan orang libur 2 minggu. Liburna 2 minggu, kemudian ngaji deui, moal kebel deui, Ramadan libur deui. Insyaallah, tapi loba kiai-kiai anu kakula ngomong ye. Ngomong belain naon cenah kiai padahal mah cenah mun nguji-nguji ganjaran mah mendingan ngaji bae cenah
dibandingkan jeng umroh maksaru aku lagi dina pikiran megedean ngaji sebenarnya mah iya ganjarana jeng mempertahankan mah lain kiai pedagang. Kula jadi kira umroh kebelamat dua minggu yang kuda, aduh jadi kula lumayan ya di dia. Siapa gitu baik juga. Berbagai-bagai lah nu datang ke kula, kula ditampung termasuk sama para kiai anu merenanan sono bae ngaji tete kos kitu teh sehingga nyada nyaritakeun berenan gedean keneh ngaji ngaji dibanding jeung ziarah umrah bener ngan ieu mah insyaallah cuman sekali ieu ka ditun mah ku ba Allah bae santaran sono jeung tuan syekh sono jeung Imam Ghazali sono jeung nusuk dihadiahan bae segala Musa Al-Kazim segala Junaidil Baghdadi segala kuah kubur eta nusuk dihadiahan terus unggal poe ta ieu deuk nyaba ka ditu ieu ge neruskeun lalakon almarhum Abah kula deuk berangkat jeung Abah ka Baghdad geus pasini jasa pas deuk daftar terjadilah perang Teluk. Eta pas perang Teluk teh taunan deuk berangkat ka Baghdad. Ngan model akhirna loba nu kapanggih teh jeung almarhum ajeng kula henteu tapi di ditu di Baghdad lain loba aya lah urang di ngan bali caritakeun eta mah kos kitu bah. Meureun geus kadong niat ka ditu aya ta urang dieu urang Banten anu ka Baghdad juga kapanggih. Kapanggih ge dongeng, dongeng jeung urang Arabna di dinya eta kapanggih tas Kidimyati. Kidimyati Cidahu geus jelas sama Ki Armin nu manggihanana. Ki Armin maka ditu naik pesawat barang datang ka Baghdad. Cek urang Arab di dinya cikeneh mah cenah balik saha? Kidimyati Cidahu. Yu sakeuna. Itu kayaknya huan daftar nadei. Pas gitulah, eta tasreh jasa. Aju, abu ya lah dongeng deh di dia. Tapi tertentu abu ya ke dongeng. Aing antas di itu jasa ke data. Antas di Baghdad. Tukang pangijeng sasa, tukang pangijeng si Dimyati Cilongok doang. Kau sekarang itu ilah berangkatna. Tukangnya rarawat. Tak kos karar itulah dongeng-dongeng anu kitu jelema-jelema karar itu. Peraga ya kemari gaya dongeng. Barang pas dongeng itu ji Bang Eta, di ditu bae nya nama di mah bukan nu ngora. Teu beres jasa. Batur mah di kuburan wali nya nama di kontrakan. Teu beres urang si Kupa emang karar itu bae pagalana. Nah iyalah dibejakeun ti ayeuna bahwa ke minggu hareup sakali deui kemudian orang ngadoa mudah-mudahan kula disalametkeun sarombongan kabehan nu di dieu naga saralamet deui jeung urang sakumaha biasa urang bisa ngaji deui sakumaha biasa tetep ngaji saminggu hareup deui wallahu a'lam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna tiba'a wa arina al-batila batila wa arzuqna ad-dinaba wa la taj'alu mutashabihan alayna fa nattabi'a al-hawa. Allahumma ahdina suratal mustaqim. Allahumma ahdina suratal mustaqim. Allahumma ahdina suratal mustaqim suratal ladhina an'amta alayhim minan nabiyin wa siddiqina wa suhadai wa salihin wa hasuna ulaika rafiq wa thalika al-fadu minallahi wa kafa billahi alima. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillah.